Bismillahirrahmanirrahim. Wal ghibatu sahlatun 'alal lisan. Wal ghibatu sareng ari gibah sahlatun eta anu gampang 'alal lisani kana letah. Gampang pisan. Likasratil ilfi wal i'tiyadi. Likasratil ilfi karena lobana kangeunahan. Wal i'tiyadi jeung kabiasaan geus biasa jadi ngeunah karasana teh. Walidzalika jeung karena kitu taro ningali anjeun kasiron kana kalolobaan minan nasi ti jalma-jalma la yatawarrauna henteu ngajaga diri itu nas an hadhil ma'siyatil kabirati tina ieu maksiat anu gede falayajidu mangka moal manggihan anjeun aksarol majalisi kana kalolobaanana pirang-pirang majlis illa mashunatan kajaba dipinuhan bil ghibati ku ngagibah. Bener pisan. Di ayeuna mah loba majelis anu jerona teh ghibah sanajan umpamana teh di jero masjid. La siaman terutama indan disai disandingkan pirang-pirang awewe. Iya dalilna teh berarti benernya awewe mah sok loba teh ghibah gitu. Jadi mun teu ghibah teh teu ngeunah we lamun ruang riung teu ghibah teh. Fa innal ghibata dasanya-nyana ari ghibah jang awewe ya faqihatun eta sapertikeun bubuahan lahunna fikeun itu nisa wasalwatun jeung hiburan. Jadi hiburanana awewe teh lamun ruang riung mun teu ghibah teh lain hiburan. Fakhud maka kudu nyokot anjeun hidroka kana waspadaan kana kawaspadaan anjeun min hadhil adatil faisyati tina ieu adat atawa kabiasaan anu goreng. Kita selama karena supaya selamat anjeun fiddaraini dina dua lembur wa ta'isa jeung hirup anjeun qarirul aini barina anu bungah atawa tenang panon wa alaika jeung eta wajib ka anjeun bil wahdati ari kalawan nyorangan idalam tajid di mana-mana henteu manggihan anjeun al jalisa shaliha kababaturan diuk anu soleh. Lita selama supaya selamat anjeun minal ghibati tina ghibah. Wa fil hadisi sareng eta tetep dina hadis al wahdatu khairun min jalisis su'i. Al wahdatu ari nyorangan khairun eta leuwih alus min jalisis su'i tibatan diuk jeung babaturan anu goreng. Wal jalisus shalih jeung ari diuk jeung babaturan anu soleh khairun eta leuwih alus minal wahdati tibatan hirup sorangan atawa diuk sorangan. Wa'nas jeung ngarasa nyaman anjeun bi taati rabbika kalawan taat ka pangeran anjeun wa mutalaati kutubika jeung mutalaah kana pirang-pirang kitab anjeun. Fa inna fiha dasanyana eta tetep dina itu wahdah atawa nu kabeh assalamatu ari aya fa assalamata ari aya kasalametan wal afiyata jeung kasehatan wal ghanimata jeung kauntungan al azimata anu gede. Wa qala sareng parantos kadawu saha al muntanabi Syekh Muntanabi rahimahullah a'azzu makanin ari pangmulia-muliana tempat fi dunia di dunia eta zuhru sabihin tonggong kuda perang wa khairu jalisin jing aripang alusna babaturan diuk fi zamani di zaman urang sarerea eta kitabun buku artina nya motolaah kitu ningalian buku. Wallahu a'lamu bissawab.